Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Al-mukarramun, para alim ulama, wabil khusus anu kupribados dipihormat kersana Ketua MWC NU Kacamatan Sukarsik, anu kupribados dipihormat penasehat MDS Rijalul Ansor Tasik Utara kersana pangersaan dengan ya. Koordinator wilayah Ansor wilayah utara sareng jajaranana Wilujeng Sumping pangersa Korwil salajengna tehilap Wilujeng Sumping ka sadaya ketua PAC anu kupribados dipihormat pangersa Sohibul Bet pangersa Kang Pepep atur nuhun kana sanes kanten panampianana jazakallah ahsanal jaza. Sadaya pengurus anu kupribados dipihormat, upami urang ningali kitab namina kitab nate Muqaddimah fi ilmil itba. Manawi Kang Pandu gaduh kitabna. Bagian nurut ulama. Bahwa ibadah anu pada intina pengabdian ka Gusti Allah Subhanahu wa taala pada prinsipna dasarna eta tina anu parantos ku urang unina. Dina ibadah dina kitab eta dijelaskeun bahwa ibadah teh sifatna aya dua. Sifat kahiji ibadah teh aya nu disebat ibadah muqayyadah. Kadua aya anu disebat ibadah anu sifatna mutlaqah. Nah, ieu penting pisan supados kawaler amaliyah NU teh sapertos kumaha. Upami pada intina arahna jelas hablum minallah hablum minannas, ibadah mahdo ibadah goer mahdo. Sifat ibadah teh nu kahiji aya anu disebat ibadah anu sifatna muqayyadah. Anu disebat ibadah anu sifatna muqayyadah aya dalilna secara umum, teras aya dalil pelaksanaanana, teknis pelaksanaanana. Sapertos kieu kahiji masali salat. Salat teh mangrupikeun ibadah hiji. Di antara dalil ibadahna aya keterangan anu ngajelaskeunana nyaeta aqimus salat. Lajeng tata cara salatna parantos dijelaskeun dina agama. Shollu kama raaitumuni usolli. Aranjeun kedah salat sakumaha aranjeun ningali kaula salat. Kadua aya ibadah anu sifatna mutlaqah. Ari nu sifatna mutlaqah teh dalil umumna aya, adapun tata carana rojiun ila amrin adiyin gitu. Kembali pada urusan kebiasaan setempat. Maka lahir konsep al-adat muhakamah. Kebiasaan teh dijadikan sandaran hukum.
Sapertos kieu pangarsa silaturahmi atau silaturahim mangrupikeun ibadah. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyasil rahimah. Saha wae jalmi anu beriman ka Allah sareng ka poe akhir maka kedah silaturahmi. Atanapi silaturahim. Tah silaturahmi atanapi silaturahim teh mangrupikeun ibadah. Sabab aya dasarna. Adapun tata carana sapertos kumaha rojiun ila amrin adi manga kumaha kabiasaan. Maka sapertos kabiasaan urang ngawitan tina ayana halakoh yaumul ijtima sareng sabangsana dina raragi silaturahmi eta teh ibadah. Sapertos nu sanes a'linun nikaha aranjeun kedah ngawartos-wartos pernikahan. Berarti i'lanun nikah eta teh mangrupikeun ibadah. Tapi tata carana kumaha i'lanun nikah rojiun ila amrin adiyin. Kembali kepada kebiasaan setempat. Aya anu ku WA. Dua kapan Kang Pandu kamari kumaha Kang Pandu? WO nya. Nah. Selesai. Aya nu ku SMS sareng sabangsana. Ayeuna bade naros ari mencintai nabi eta teh aya keteranganana aya. Sapertos kieu lah gambaranna para ajengan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina keterangan teh tatkala ditaros suila an saumi yaumil isnen. Nabi sallallahu alaihi wasallam kantos ditaros ngeunaan puasa tina dinten Senin. Tah tatkala ditaros kitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh ngawalerna fihi wulidtu. Dina dinten Senin kaula parantos dilahirkeun. Berarti ngemut-ngemut kalahiran Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aya ti dituna ibadah. Adapun kumaha cara ngemut-ngemutna eta rojiun ila amrin adi. Aya anu ku pangaosan, aya anu ku maca deba, maca barjanji, ibadah eta teh Pak. Sabab aya dalil umumna. Maka disebatna hasanah teh margi aya dalil umum anu berkaitan tentang amalia eta. Matak amalia anu ku urang sok diamalkeun ibadah. Anu sifatna mutlakoh gitu. Contoh sanes. Ayeuna pangarsa dina keterangan upami aya nikmat sae urang ngebrehkeun la in syakartum la azidannakum. Sungguh upami aranjeun bersyukur berterima kasih. Nah, cing kinten-kinten didinya ditangtoskeun teu berterima kasih kana nikmat naon. Henteu, Kang Deding bacakeun jamulna kumaha manawi? Wah, hebat. Jamulna manawi. Paslun gitulah. Derkeun eta. Tah, berarti umum, upami umum berarti nikmat naon wae termasuk gaduh bumi, termasuk urang gaduh tempat engal, tak eta nikmat Allah. Maka jelas kedah bersyukur. Ngan kumaha syukuranana eta mah rojiun ila amrin adi. Mangga eta mah bentukna kumaha kabiasaan ibadah eta teh. Ngaos Yasin ibadah. Kumaha ngrupikeun neme aya tawasul ibadah eta teh. Tah eta maka NU mah karena sifatna tawasul ngamalkeun duanana. Ngamalkeun anu muqayyadah, ngamalkeun anu mutlakoh. Tah anu ibadah mutlak teh sok disebut ku urang mah tradisi amaliyah NU cenah gitu. Tah eta teh lamun anu disebat bid'ah dolalah mah gitu. Upami urang mempelajari kitab risalah ahli sunnah wal jamaah kali hadratus eta teh tatkala tabghirul hukmi. Nya eta ngarobah sesuatu nu geus ditetepkeun.
upami lohor opat ngahaja 3 rakaat tah eta nu bidah dolalah. Ameh tereh mun cenah kitu. Ari urang mah ngamalkeun tradisi amalia mah ibadah mutlaqoh eta mah. Da sifatna sanes tagirul hukmi, sanes ngarobah hukum tetapi tatbikul hukmil kulli. Nerapkeun hukum anu masih umum. Anu tadi teh rojiun ila amrin adi. Matak aya kaidah al-adah muhakamah dina qawaid fiqhiyah. Baca heula panginten al-asbah wan nadair fi ilmil furu kalangan Imam Asyuti. Kapan waktu tamatnya betul. Tah ayeuna mah kawaler saresna amalia NU teh aya ti dituna jelasnya eta ngamalkeun dalil umum. Tah kunaon NU mah tawasud. Ari tawasud teh aya kelompok anu muqayyadah hungkul. Anu mutlaqoh teh ari NU mah di tengah-tengah, muqayyadahna digarap, mutlaqohna ge digarap tak kitu. Ta eta nu disebut tawasud. Mata urang ngamalkeun maca berjanji deba eta teh dalam kerana tatbikul hukmil kulli, nerapkeun hukum anu masih umum. Ta eta teh roji ila amrin adi. Mata upami ningali sapertos dina Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala keterangan hadis tadi riwayat Muslim fihi wulidtu dina dinten Senin kaula dilahirkeun, maka penerapanana para ulama menggali. Dina Asyuti luar biasa aya kitab namana Husnul Maqsad fi Amalil Maulid. Ta eta Husnul Maqsad fi Amalil Maulid teh hiji kitab anu ngajelaskeun tentang muludan. Imam Asyuti pengarang tafsir Jalalain ari ngaos Jalalainna osok ari kana muludan tara. Padahal tafsir Jalalain teh karangan Imam Asyuti, nu mana Imam Asyuti teh ngadamel hiji kitab tentang muludan. Nyaeta Husnul Maqsad fi Amalil Maulid. Anu diantarana saur anjeunna teh sae pisan tatkala muludan ijtima'un nas, kumpulna jalmi-jalmi. Kadua saur anjeunna qiraatu matayassara minal Qur'an, macakeun anu ringan tina Al-Qur'an. Teras macakeun wariwayatul akhbar al-waridah fi mabda'i amrin nabi. Macakeun riwayat-riwayat tentang kisah nabi di awal kehidupanana. Tah buktosna ulama urang teh ngamalkeun maca berjanji deba. Ngamalkeun jadi lamun naon dalilna maca berjanji deba? Kahiji abdi teh nuturkeun ulama nyaeta Imam Asyuti anu anjeunna nulis Husnul Maqsad fi Amalil Maulid anu nyebatkeun bahwa riwayatul akhbar fi amri mabda'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadua dasarna naon anjeunna ngagali tina dalil keterangan umum dina riwayat Muslim fihi wulidtu ta eta. Kulantaran kitu aya sanad kitu aya. Matak amalia NU mah regreg. Kunaon NU menjaga tradisi dalam rangka menjaga ibadah mutlaqo. Ta eta hasanah teh didinya. Kenapa ada hasanah? Karena dalam itu ada tatbikul hukmil kulli. Aneh, sok aneh kieu. Lamunnya seperti ayeuna ngulem nikah. Ngulem nikah teh eta teh ibadah. Da aya keterangan ahli nu nikah. Tatkala aya keterangan ahli nu nikah aranjeun kudu ngawartos-wartos nikah berarti ilan nu nikah teh sunah. Tapi kan carana kumaha rojiun ila amrin adi sok aneh ari ngulem nikah biasa ku uleman ngamalkeun. Tetapi tatkala maca berjanji mung padahal antara berjanji jeung mere surat teh akur nya teh ibadah mutlaqo. Ibadah mutlaqo kan tadi ke kunaon manehna ngadamel surat perkawinan sabab alasanana bahwa ieu teh ngamalkeun dalil umum nyaeta ilanun nikah. Ari urang ge maca berjanji ge ngamalkeun dalil umum tina fihi ulitu. Jadi apa bedanya? Kalaupun tidak mau mengamalkan jangan mencela yang suka. Dan nu suka ge disebut dalil gitu. Nu dalil mah popoyok sakitu. Tah gitu Pak Syekh Malim. Tah sipatiah amalia NU sapertos kitu.
anu luar biasa saresna amalia NU teh. Sok janten kulantaran kitu amalia NU anu tadina mutlaqo sinareng muqayyadah eta jelas Allah luar biasa. Matak dina qawaid fiqhiyah aya kaidah al-adah muhakkamah. Kebiasaan itu dijadikan sandaran hukum. Kenapa? Karena tatbikul hukmil kulli itu bagian tina ajaran. Nerapkeun aturan umum termasuk ayeuna para pangarsa. Urang ngayakeun tasyakuran bumi. Kifayatul Akhyar lah kitab anu luar biasa ngajelaskeun. Aya istilahna al-walimah. Dina Kifayatul Akhyar. Pangarsa saha anu tos katalar Kifayatul Akhyar teh. Kang Pandu di wae nya. Kang borong Kang Pandu. Dina Kifayatul Akhyar kitab anu sangat terkenal lah. Urang belajar Fathul Takrib, Fathul Qorib, aya Kifayatul Akhyar. Dina Kifayatul Akhyar teh aya istilah walimah. Ari walimah teh tina al-walam. Al-walam teh al-jam'u. Ari al-jam'u teh kumpulna jalmi-jalmi. Kumpulna jalmi-jalmi sok disebut walimah. Ari walimah teh seueur dalam rangka saurna idharus surur. Walimah teh tutakhodu didamelna teh kumpulan jalmi-jalmi dijadikeun teh li idharus surur pikeun ngebrehkeun kabingah. Tah berarti urang ayeuna teh aya al-walimah. Walimah teh kumpulna jalmi-jalmi. Nah kumpulna jalmi-jalmi seueur niatna upami nikah namana walimatul arus. Upami ngebrehkeun kabingah hitan namina walimatul a'dzar namina. Katilu upami ngebrehkeun kabingah gaduh bumi jeung tos direnovasi bumi tempat tinggal urang namina walimatul wakiroh namina. Tuh para ulama urang ge aya dasarna ngayakeun syukuran bumi teh nyaeta walimatul wakiroh namina. Ta kitabna Kifayatul Akhyar tos tamat mana kitabna? Nah, kan Kang Pandu tos tamat Kang Pandu tah ya. Jadi aya dasar ulama ti mananya jelas tadi teh saur simkuring kan aya dalil umum teh ya. Selama aya dalil umumna kemudian teu bertentangan dengan maqasidus syariahnya jelas sok we lama teh sae eta teh. Hasanah eta teh. Mata kumpulna urang ieu teh ibadah. Sejang ngebrehkeun kabingah dina raragi walimatul wakiroh. Kumpulna urang dina raragi ngebrehkeun bahwa tasyakur bumina pangarsa. Mudah-mudahan ieu bumi janten bumi nu barokah. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Al-Fatihah. Jadi amalia urang para hadirin sadayana ciri khasna teh amalia NU mah dua. Kahiji aya nu disebat amalia NU mah didasarkeun kana sanadiyah. Sanadiyah teh sanad, jalur pemahaman. Janten ti anu ka anu di ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi upami ningali dina channel NU Tasikmalaya simkuring ngajelaskeun sanad seueur tadi. Kanu tingali we lah. Channel YouTube pangitan gitu. Channel YouTube kantun tingali we lah eta. Ngajelaskeun sanad amaliyah mah gitu. Subscriber gitu nya. Subscribe lah eta. Nah, subscriber gitu nya. Nah, amalia NU jelas. Terus aya sanadiyah, sanadna luar biasa. Sanad NU jalur pemahaman keagamaan NU jelas sanadiyah. Nah, dina NU mah sanes sungkul sanadun nas, sanad jalur pemahaman nasna unggul, tapi termasuk sanadu fahmin nas, jalan pemahaman terhadap ajaran ti anu amaliyah ieu ti anu amaliyah ti anu. Matak dina NU mah dina ngajagi sanad, maka dilaksanakeun tawasul. Gitu. Matak sok aya tawasul anu ilah hadoroh ka anu hadoroh ka anu kapungkur mah hadoroh anu parantos kurang teh tiasa kapenak ti mana jalur guruna
lamun anu hadorohna akang anu ajengan anu sok disebatkeun sanadiahna teh oh guru anu tah eta dina raragi ngamalkeun sanad teh mata kalau pangaosan NU kunaon satu acan tabligh akbar atau besok eta tawasul heula sabab anu bakal didugikeun teh ka NU-an amal-amal NU jelas ngadugikeun urang teh kan ngobrolkeun cariosan nu kapungkur di guru-guru urang abdi ti anu kan dia tawasulkeun heula sebab aya jelas riwayatna. Nah hadis wae aya rawina, sanadna dina pemahaman ge aya sanadna. Tah urang teh ngamalkeun eta teh masihan hadiah heula kanu masihan ilmu ka urang melalui jalur sanad eta melalui tawasul. Tah mentak tawasulan di urang teh aya ti ditu nya aya. Da geuningan buktosna al isnadu minad din laulal isnad laqala man syaa masyaa. Abdullah bin Al-Mubarak nyebatkeun jalur pemahaman keagamaan teh bagian tina ajaran agama. Lamun teu aya isnad jelema rek nyarioskeun naon wae sakahayangna ta eta. Didinya jadi masalahna teh upami kitu sifatna. Matak amaliyah NU pada prinsipna jelas bersanad. Matak ulah ragu jeung amaliyah NU sabab amaliyah NU aya ti dituna. Lamun teh mah kondisina kieu. Kadua karakteristik di amaliyah NU manhajiyah kahiji sanadiyah kadua manhajiyah amaliyah ubudiyah NU kahiji sanadiyah bersanad kadua manhajiyah punya dasar metodologi yang kuat cara penggalian cara penerapan yang sangat kuat karena di NU digarapna usul fikih mata di NU luar biasa aya usul fikih aya fikih aya ieu gitu. Tah eta beda-beda eta teh para bapak. Matak urang regreg lah. Lamun ayeuna kieu gambaranna. Ieu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu para sahabat. Di ieu urang gitu dipalih dieu. Ayeuna kan Rasulullah sallallahu para sahabat parantos ngantunkeun. Urang hoyong memahami kumaha cara Nabi netepan, cara sahabat netepan. Jelas kedah melalui wasilah nate para ulama tah mata urang mah nuturkeun ulama upami ditaros naon bermadhab teh nuturkeun ulama naon nuturkeun ulama sabab urang menyadari teu bertemu langsung dengan Rasulullah sallam lamun hoyong terang ajaranna kedah ngiring heula ka para ulama mata tatkala kita ditanya mengapa kamu bermadhab Asy-Syafi'i tidak langsung kepada ayat, tidak langsung kepada hadis. Jawaban kita itu saya mengikuti Al-Quran, saya mengikuti hadis sesuai dengan apa yang dipahami oleh Imam Asy-Syafi'i. Nah itu. Jadi bermadhab Asy-Syafi'i itu dalam rangka mengikuti Al-Quran dan mengikuti Sunnah. Karena mengikuti Quran Sunnah itu butuh pemahaman dan kita menyadari keterbatasan kita. Imam Bukhari saja yang beliau itu hafal 100.000 hadis. Beliau itu namanya adalah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari anu anjeunna teh katalar 100.000 hadis dina matan hadisna anjeunna menguasai tapi na pemahaman fikihna tetep nuturkeun ulama. Imam Bukhari itu punya guru namanya Imam Al-Humaydi. Imam Al-Humaydi punya guru namanya Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i punya guru namanya Imam Malik. Imam Malik punya guru namanya Imam Nafi. Imam Nafi punya guru namanya Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar punya guru namanya Umar bin Khattab. Umar bin Khattab punya guru namanya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina lahumul Fatihah. Maka Imam Bukhari wae nuturkeun sanadiah keilmuan piraku urang panginten ari Kang Irwan teh 100.000 hadis lah can ka koleksi. Subhanallah. Kang Asep Mualim nu 100.000. Mot. Langkung hiji. Ta eta. Wah, anu 100.000 hadis wae beliau meriwayatkan hafalannya luar biasa, meriwayatkan hadisnya luar biasa. Yang beliau itu amaliyahnya luar biasa. Arju an alqallah wa la yuhasibuni anigtabtu ahadan. Imam Bukhari mengatakan saya itu berharap bertemu dengan Allah
dalam keadaan Allah tidak menghisab saya gitu untuk menggibah seorang pun. Tah teu pernah ngagibah seorang pun. Bersihnya luar biasa. Tapi beliau itu tetap bersanad mengikuti ulama. Dina pemahaman agama, urang mah aduh disebat bersih panginten bersihun urang mah gitu. Bersihanun gitu. Wah, can mampulah kapasitas urang kedah ngagali langsung. Contoh lah kieu pangersa anu paling ringan, wah seueur. Ahallallahul bai'a wa harramar riba. Al bai'a eta teh mufrad mu'arrab. Mufrad mu'arrab teh min siagil am wal am yaqtadi umal aswas wal biqa wal ajminah, tapi itu jamulna. Al bai'a teh eta teh lapad am. Lapad am eta aya am teh aya maksus, aya am murad bil khusus. Terus eta teh geuningan aya tahsis dina ayat lain. Idza nudiya lis sholati min yaumil jumu'ah fas'auladil wadarul bai'. Tahsisna tahsis munfasil. Terus aya tahsis mutasilna wa harama riba. Kakuasa itu acan sakitu. Tuturkeun we ulama lah. Tuh sakitu wae urang geus eungap disebat tahsis mutasil munfasil walah. Wah, geus lah gitu. Pokona mah memahami ayat teh gampang gitu. Dan teu cukup apal saayat, da saayat teh kudu digalina teh ku beragam ilmu jeung beragam hadis anu ratusan ribu. Penjelasan anak terus ayat Quran. Ini kadang-kadang urang nya kadang-kadang wah merasa gitu. Nya sok kadang-kadang sok aya gitu jalmi anu karek apal saayat geus nyalah-nyalahkeun batur. Bid'ah gitu. Padahal sebenarnya mah ayat eta teh panjangna wala seueur gitu. Ayat eta teh seueur tahsis mutasil, munfasil. Nya ayat anu bersifat umum pembatasna mungkin ratusan ribu hadis. Mah urang tekan can kakuasai tuturkeun ulama. Matak hasil tina penggalian ulama ngahadirkeun safina. Tah eta safina teh geus jadi hasil tina penggalian dalil. Nyaahna para ulama ka urang tinggal urang mah. Lamun kudu ngagali langsung walah beratna kacida. Karena seorang fakih itu harus menguasai ilmu hadis dan sebagainya. Matak di NU mah karakteristikna kitu mengikuti ulama. Di nararaga naon? Nararaga ihtiyat. Di nararaga hati-hati. Lamun kabeh ngagali langsung bade kumaha? Matak di risalah Ahlussunnah wal Jamaah teh geuningan kumaha? Yalzamul ihtiyat fi akhdi teh ya. Jadi kudu hati-hati dina pengambilan. Ta eta panginten utamina kitu. Mata panginten pada intina amalia NU, amalia urang teh dina raragi ibadah mutlaqoh. Takna ieu pertemuan pangersa dina raragi tasyakur bumi, mudah-mudahan janten amal ibadah kanggo urang sadaya. Hadirin rahimakumullah. Tatkala berbicara tentang tasyakur bumi, ari panginten bumi teh dina bahasa Arab teh baitun. Ari baitun teh tempat bermalam. Bata yabitu baitan. Gitu. Baitan teh rumah eta teh. Ai rumah teh tempat bermalam maksudna tempat nyimpen sagala perasaan, sagala tempat urang nyimpen emutan. Mata baitun teh cara mensyukurina pertama zikrul munaim. Tasyakur bener gitu. Zikrul mun'im teh kedah nyebat zat anu masihan nikmat. Mata dikawitan teh alhamdulillah. Mata pangersa tadi parantos nyebatkeun rengse bumi teh alhamdulillah. Nahdlatul ulama luar biasa. Upami urang ngagali kumaha konsepna dina NU. NU mah ciri khas utamina teh teu leupas tina anu sering ku urang disebatkeun teh dikrullah. Pangasa ajengan oyuan mah dikrullahna tos palih ditu anjeunna. Dina NU dikenal istilah tasawuf. Dan luar biasa nu menjaga tasawuf di antawisna utamina NU luar biasa. Ari dina diri jalmi teh aya disebat qalbun. Ari qalbun teh nyaeta secara bahasa sesuatu anu bolak-balik, sesuatu anu mudah rubah. Beda sareng jasad, dari jasad mah perubahanana teh kaetang lami. Pangersa panginten Kang Pandu gitu.
tika pungkur kieu wajahna kan sanes gitu. Awet gitulah gitu. Awet kasep gitunya. Awet kasep. Nya di antawis amalia NU teh di antawisna kalau NU teh aya tasawuf. Gitu. Di antawisna teh kitu dijaga luar biasa ku NU teh tasawuf di antawisna. Ari kolbun teh hate, isi hate namina fuad. Matak afidah. Nah, fuad teh isi hati. Hati itu sendiri kolbun. Kolbun teh upami orang mempelajari Al-Ghazali dina Ihya Ulumuddin luar biasa. Bahwa hati jalmi teh eta teh upami digamarkeun mah mangrupikeun bos, upami di urang mah dunungan. Raja ta eta kolbun. Jasad mah sadayana oge ieu teh mangrupikeun padamel. Saur mana angkat panangan, angkat. Tah ieu mah sakadar padamel. Anu jadi patokan jadi dunungan teh manah jalmi. Dina manah jalmi aya dua unsur sok mempengaruhi. Kahiji namina teh nafsu. Naon ari nafsu? Mangga sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. An-nafsu hiya majmu'atun minas syahwati wal godobi. Nafsu teh kumpulan tina sagala karesep sareng kakeuheul. Nafsu karesep namina syahwat. Nafsu kakeuheul namina godob. Tah resep jeung teuheul, syahwat jeung godob mempengaruhi hati urang. Kedua aya akal. Akal teh secara bahasa perkara anu nyangsang. Urang gamarkeun kieu. Ayeuna pangaosan di rumah lah, ka dieu Kang Pandu gitu. Kang Pandu deui, Kang Pandu teu, Kang Pandu da. Kalau bahas contoh-contoh nu kieu mah Kang Pandu gitu. Ayeuna aya pangaosan di palihan dieu. Terang tanah teh. Cek nafsu mah, cek nafsu karesep mah. Geus wereup sare lah cenah gitu. Cek akal mah ngaos. Tidur, ngaos, tidur. Bingung tah. Tergantung milihna. Lamun mana milih tidur berarti milih nafsu, maka nafsu aya di atas akal. Tatkala nafsu di atas akal, akal anu bener jadi akal-akalan akhirnya. Ngawe-awe aduh itu kirana raos gitu. Ngawe kirana raos sapunten gitu. Akal-akalan eta mah. Tatkala ayeuna sabalikna nafsu aya di bawah kendali akal, nafsu aya di bawah kendali akal, maka semangat luar biasa. Tatkala keinginan dikendalikan oleh ilmu, maka akan membawa semangat pada kebaikan. Maka urang ngaos ayeuna di palihan Sukaresik lumpat, hujan teu hujan ngabret we ka dieu. Tah eta namina semangat. Giroh teh timbul tatkala nafsu di bawah kendali akal. Nah, matak aya lamun tatkala nafsu senang dan benci itu mempengaruhi akal, timbullah yang namanya nafsu lawamah, nafsu amaroh. Tapi tatkala nafsu dikendalikan akal, maka nafsu itu menjadi nafsu mutmainnah. Taeta jiwa yang tenang itu adalah tatkala keinginan dan kebencian dipandu oleh pengetahuan. Dipandu di wae tadi. Mata kumaha carana nafsu supaya dibawa kendali akal? Sing sering dikir. Nah, pangersa dengan oyon ngiringan tah dina kegiatan riadohanana gitu. Dina raragi urang leres-leres supaya akal mampu untuk menguasai nafsu. Dan setiap hari nafsu dan akal itu luar biasa selalu bertarung dalam hati, tergantung bagaimana siapa yang mempengaruhinya. Mata akal yang berhasil mempengaruhi nafsu timbullah jadi nafsu mutmainnah. Jiwa yang tenang itu tatkala kebencian dan keinginan ada di bawah kendali ilmu. Maka itulah yang disebut Nahdlatul Ulama, kebangkitan orang-orang yang berilmu, yang mampu menekan kebencian dan ambisi. Syahwat itu dalam bahasa sekarang itu ambisi. Godob itu emosi. Keinginan apapun untuk meraih apapun itu namanya ambisi.
Kalau ambisi terlalu besar sementara ilmu sangat kerdil, timbullah tindakan-tindakan yang di luar batas kebenaran, menghalalkan segala cara. Tatkala emosi ada di atas pengetahuan, maka ilmu itu akan dijadikan sarana untuk menebar kebencian. Maka kenapa orang-orang NU luar biasa tenang menghadapi kenyataan? Di antara sifatiahnya adalah kembalilah kepada kitab kuning, kembalilah pada ajaran. Kenapa? Karena mizan kita, timbangan kita yang kalau dalam bahasa Hadratus Syekh dalam kitab Risalah itu mawazin. Mawazin itu parameter, ukuran-ukuran timbangan perilaku kita adalah dahulukan ilmu atas emosi dan ambisi. Maka orang-orang NU untuk menghindari ambisi lamun enaon teh mangga dipayun. Sami gitu sedayana. Sami. Mangga dipayun. Tah untuk melenyapkan ambisi. Tapi lamun aya bantuan mah urang heula, Gitu aja. Kalau baharinya mah ari karangawas mangga dipayun gitu. Nah, jadi untuk melenyapkan ambisi teh sifatiana seperti itu, jadi luar biasa. Kemudian melenyapkan emosi, mendahului ilmu, ada di atas emosi, maka akan selalu memandang orang lain mungkin baik, memandang diri mungkin buruk. Seperti begini, tatkala ada sebuah keterangan ra'yuna shawab yahtamilul khata' wa ra'yu ghairina khata' yahtamilus shawab. Pendapat kami dalam hal biasalah, wajar pendapat-pendapat kieu biasa. Mungkin baik menurut kami, tapi mungkin salah menurut Allah. Pendapat orang lain itu mungkin salah menurut saya, tapi mungkin baik menurut Allah. Jadi dia tidak terlalu tajam untuk melihat keterbatasan orang lain, dia lebih tajam untuk melihat keterbatasan dirinya, memaklumi keterbatasan orang lain. Tawadotnya karakteristik ulama itu seperti itu. Lebih memahami bagaimana mungkin orang lain ada di posisi yang dia belum tahu. Maka dia tidak akan memudah emosi menghadapi sesuatu. Karena emosi sekalipun disertai dengan keilmuan, kadang-kadang akan tumpul dari memahami bahwa orang lain mungkin salah. Kebenaran tidak akan bisa didapat oleh orang-orang yang hanya mendahulukan emosi dan tidak memaklumi keterbatasan orang lain. Ulah wae ningali batur nu salah, tingali diri salah, batur mungkin bener. Mata kalau urang nunjuk ka batur, tingali tunjukkan urang. Dua ka batur, tilu kana diri. Kudu anu dua ka batur, tilu kana diri. Ngan kadang-kadang nu poho nu tilu kos katingali jadi batur unggul nu kacirina. Atuh kieu we atuh sasalaman kieu mah. Masa kadang-kadang kieu we ka batur teh nyalah-nyalahkeun ka batur teh. Tapi kadang-kadang teu ningali kakurangan diri teh leuwih loba tibatan batur. Karena kan hati yang bersih tidak mungkin akan mencela orang lain, tidak mungkin akan memaki orang lain. Upami seseorang suami sareng istri, si istrina nyarios ka suamina, itu tatangga teh mani geuleuh kumaha pakaianana kotor wae tiap poe. Cek si anak teh neng salaresna mah kedah terang ti kapungkur oge pakaian tatangga imah urang teh bersih ngan neng tiap nalika ningali pakaian tatangga kaca imah urang terkotor ngan kuaan namanya dibersihan jadi bersih ningali batur. Jadi kadang-kadang anu buruk teh lain baturna teh diri urang. Maka di NU mah karakteristik menyalah-nyalahkan orang itu tidak menjadi bagian. Karena di NU mah karakteristiknya kalaupun ada salah dari orang lain, pertama dimaklumi dulu keterbatasan dirinya. Yang kedua dirangkul untuk lebih baik. Kalaupun dicaci dan dimaki tidak akan mengubah apa-apa, yang ada adalah hanya menyimpan rasa dendam dan sakit di hati orang yang disakiti. Mengapa hari ini NU besar? Mengapa hari ini NU luar biasa besarnya? Karena sifat NU itu mendahulukan ilmu daripada emosi dan ambisi. Bagaimana kiai-kiai NU mampu sukses? Karena seperti itu. Tidak mudah menyalah-nyalahkan masyarakat, tidak mudah menyalah-nyalahkan orang, tapi dirangkul. Karakteristik ulama NU seperti itu. Merangkul bukan memukul. Seperti contoh yang sederhana yang paling nampak luar biasa di NU itu. Tatkala Kiai Haji Awah Basbullah pada waktu itu melihat ada peristiwa
di mana ada seorang masyarakat yang bertanya, ajengan teu sawios kitu abdi gitu, bade mencit sapi tapi bade ku 8 urang. Kan cek urang mah 7 urang kan gitu. Lamun urang ditanya kitu teh tah emosinya luar biasa. Tapi luar biasa ulama NU itu begini jawabannya. Kang, dupi anu kadalapanna saha? Saur eta masyarakat teh anu kadalapanna teh murang kali abdi nu paling bungsu. Terus tiasakeun papah teu acan ajengan. Wah, jigana moal tiasa naik sapi kudu nganggo taraje. Naon tarajena doma hiji. Kahartos ajengan. Cobi anjeun masyarakatna kahartos. Bari teh nyeri hate. Dan kadang-kadang kan aya jelema anu hayang ngalabuah teh diajul anu diterekel. Nu diajul mah memang beunang buahna cepet tapi daunna ragraga. Tapi nu diterekel mah salit-salitkeun malepah gedang we buahna kenging daunna teu ragrag teh kitu. Ada karakteristik ulama NU mah kalem, tenang. Matak aya istilah layina, tenang teh eta. NU ngagaduhan badan otonom. Badan otonomna nyaeta Ansor tah eta. Ansor teh tina nasoro yang suruh nulungan. Nasron Ansor teh nulungan. Orang-orang yang punya jiwa penolong. Tah eta luar biasa. Ulama NU luar biasa nganamianana teh Ansor. Sanes manasir. Ari manasir mah jalma-jalma nu hayang ditulungan. Hayang dibantu. Proposal. Tapi ulama NU mah nu di Ansor tah ieu ajengan. Anu dinamian Ansor teh saja bitafaul karena Ansor sinareng muhajirin. Ansor ke tina namina luar biasa menanamkan ulama NU teh ketulusan dalam pergerakan. Nyaeta kalian tatkala sudah PKD di mana-mana atau di Klatsar atau rapi di Rosa, jiwa rasa ingin menolong orang lain teh eta nu lebih penting. Jadi ulah wae ngabayangkeun hayang ditulungan tapi kumaha pikiran teh nulungan. Nulungan umat, nulungan masyarakat, nulungan jamaah, nulungan urang, nulungan aswaja, nulungan tak eta Ansor. Berpikirna tidak berpikir bagaimana ditolong orang lain, tapi bagaimana memikirkan menolong orang lain. Maka tatkala kita mau menolong perlu gerakan. Maka gerakan pemuda Ansor. Kenapa ada gerakan di awal? Karena tidak mungkin ada sifat menolong tanpa bergerak. Maka gerakan pemuda Ansor yang punya jiwa menolong tidak pernah membatasi pikirannya kecuali itu. Sekalipun kita terpuruk ekonominya, tapi tidak pernah selesai untuk memikirkan kebaikan orang lain. Kenapa? Wallahu fi aunil abdi, maka nal abdu fi auni akhi. Allah akan membantu seorang hamba selama hamba tersebut membantu saudaranya. Berarti kalau kamu ingin mendapat pertolongan Allah, bantulah orang lain. Lamun urang keur susah, pasihan batur. Lamun urang keur teu gaduh nanaon, sedekah ka batur. Ta eta kalau kamu ingin mendapat pertolongan Allah, bantu orang lain. Lamun urang teh ya abi teu gaduh nanaon, ulah duwi ka kieu ku pedah teu gaduh nanaon nepi ka individualistik. Justru lamun teh gaduh nanaon tulungan batur. Duh, karunya nenek itu keur nyanak naon tuangeun, sana kurang teh dibantu. Niatkeun ngabantu kan tos beres teh. Yeuh jang asa ari tuangeunana, toh eta rezeki. Tanpa berpikir untuk diupah, pertolongan Allah akan datang pada orang-orang yang jiwa penolong. Tolak bala akhirnya. Maka itulah as-sodaqah tadfa'ul bala. Sodako itu adalah pembuktian keyakinan. Sodako itu adalah pemberi pada orang lain. Secara lugos sodako itu dari kata sodako. Sodako itu benar, membenarkan ajaran. Berarti ketika kita yakin bahwa Allah Maha menolong, sodako. Buktikan kau tolong orang lain. Maka di Ansor mah teu digaji, teu diupah. Ketua PAC Persasi sabaraha manawi? Teu aya gaji.
30 hari. Batur mah gaji terbatas, ketua PAC mah gaji tanpa batas. Kadang-kadang aya pisan, kadang-kadang teu aya pisan kan gitu. Tapi kan teu di pikiran eta. Aya teu aya artos lempeng we mengabda bayanganna ansor lain manasir. Nulungan ulah kieu ulah merasa paling berjasa di ansor. Nah kuring teh da cenah nu panglobana geuningan aktif teh nah geuning teu meunang bantuan tak ulah kitu da anjeun. Proposal deui wae. Beransor itu adalah menjadi jiwa penolong. Ansor aya banserna, aya MDS di jalur ansorna, tetap keterkaitan orang adalah membantu. Entah di banser, di ansor, na MDS teh fokus perhatian teh bagaimana menebarkan kebaikan, bukan menyerap keuntungan. Sekali lagi beransor itu bukan berbicara masalah menyerap keuntungan, tapi menebar kebaikan. Sekali lagi, beransor itu bukan menyerap keuntungan, tapi menebar kebaikan. Karena menyerap keuntungan itu manasir, menebar kebaikan itu adalah ansor. Lamun orang berpikir di ansor teh hayang menyerap keuntungan, berarti kamu keluar dari khitoh ansor. Karena khitoh ansor adalah berpikir bagaimana menebar kebaikan. Bagaimana nanti kita hidup dan sebagainya percantenkeun ka Gusti. Dan setiap ulang aya gerakan pasti aya barokah. Al harokah ma al barokah. Al barokah ma al harokah. Sakitu panginten atas nami pribadi, kahiji panginten ngatur nuhunkeun ngawilujengkeun dina lagi walimatul waqiroh pangarsa Kang Pepep, mudah-mudahan ieu bumi janten bumi anu barokah, bumi anu janten bumi anu manfaat. Kedua, kader-kader ansor dimanapun berada, baik Rijalul Ansor maupun Banser, jangan lupa kita itu ansor. MDS Rijalul Ansor ada kata ansornya. Banser barisan ansor serbaguna ada ansornya. Berarti tatkala kita beransor, kalau mau pra PKD, tanamkan bagi mereka bukan pengetahuan semata-mata kapan, di mana, yel-yelnya bagaimana, bukan itu. Tapi jiwa ingin menebar kebaikan dan tidak berpikir menyerap keuntungan, itu yang paling penting. Itulah karakteristik ulama NU. Hadratus Syekh Kyai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari, tatkala ada muktamar NU di Banten, tepatnya di Menes, beliau tidak bisa hadir. Lalu bertanya beliau pada waktu itu, kiranya berapa ongkos dari Jombang sampai ke Menes? Oh sekian. Lalu beliau menyatakan ini uang pengganti ketidakhadiran saya. Dogi kadinya teu acan. Teu hadir karena yaumul istimewa sabaraha ongkosna kan teu kitu. Tak eta jiwa anu tah ansor teh ansorunah dotil ulama teh kitu. Pangarsa ajengan oyon tebi-tebi kalayan ikhlas luar biasa teladan urang. Da percantenlah kasibukanana tapi ajengan nyempetkeun waktu ka dieu teh semata-mata dalam rangka ansor, menebar. Sakali deui Kang, beransor itu bukan semata-mata hanya beratribut. Terlalu kecil kalau mengartikan ansor itu atribut. Yang paling besar dari keansoran kita adalah jiwa ingin menebar kebaikan dan tidak pernah berpikir untuk menyerap keuntungan. Masalah untung dan tidak untung serahkan sama Allah. Karena tugas kita adalah terus berupaya memaksimalkan potensi untuk menebar kebaikan. Maksimalkan potensi untuk menebar kebaikan, bukan selalu berpikir menyerap keuntungan. Mana jiwa kita kalau hanya seperti itu? Hadratus Syekh telah memberi contoh dan ansorlah mengikuti contoh beliau. Kalau kita ber-NU, kalau kita beransor NU, sanadiah kita mau kepada Hadratus Syekh, sekali lagi beransor itu berpikir maksimal untuk menebar kebaikan dan meminimalisir potensi pikiran kita untuk menyerap keuntungan duniawi. Hadanallahu wa ikum ajmain wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.